Cara lihat deh apa namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina birasulihil karim wa hadana bihi ila dinil qawim wassiratil mustaqim wa ashhadu an la ilaha illallah dzul quwwatil matin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi at-tahharati ummahatil mukminin. Amma ba'du, qala azza wa jalla fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wa qala an-nabiyyu Muhammad ana sayyidu waladi Adam ala fakhra. Wa qala Syekh Jalaluddin As-Suyuti ma min muslimin yaqra'u maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu al-qahta wal waba wal khirqa wal gharqa wal afati wal baliyati wal bughdha wal hasada wa 'ainas su'i wal lususa ala ahli dalikal makan fa idza mata hawanallahu alaihi jawaba munkari wa nakir. Efekna lebih kenema tukang sol. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung pitayeun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati, shalawat miwah salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mugia urang sadaya nu haladir wengi ieu jaga di poe kiamat sing kening syafaat ti Kangjeng Rasul. Al-mukarramun wal muhtaramun, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat, pemuka agama Islam saumumna kiai nu haladir wengi hapunten teu diwiji-wiji sekaligus kudu singkuring dipika hormat mugia para kiai sing para ranjang yuswa nu barokah. Aparatur pejabat pemerintah berkhusus Bapak Camat, Bapak Kepala Desa beserta sadaya jajaranana kukaula dipika hormat teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi anu diprakarsai ku para pemuda yang didukung oleh orang tua. Mudah-mudahan pamuda sakampung dukuh salak sadayana ku Allah. Kurang kabeh salat, mudah-mudahan ku Allah sadayana sing disarolehkeun. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wengi ieu teh urang nieling kelahiran junjunan alam. Sanajan ieu bulan geus bulan silih mulut.
istilah kaberangan dina sodakoh mah sabab keterangan anak muludan kudu mulan mulud baik aya ge sunnah ngayakeun ihtifal maulid malam tanggal 12 Rabiul Awal ngan sakitu. Kanjeng Rasul ditaros ku sahabat, punten Rasul anjeun kunaon sok puasa dina dinten Senin? Rasul jawab, zaka yauma ulidtu fihi. Cek Rasul nu mantak aing sok puasa poe Senin lantaran aing cek Rasul keur mieling kelahiran aing. Jadi Kanjeng Rasul mah muludan teh tiap minggu Pak. Ayo orang mah umat nasa tahun sakali ge carek cok. Tah Rasul mah satahun saminggu sakali. Begitu ditaros ku sahabat, Rasul kunaon puasa sok dinten Senin, kaula teh keur mieling kelahiran kaula sahabat. Ialah Kanjeng Rasul, sosok manusia anu diistimewakeun ku Allah Subhanahu. Sanaos Rasul ngagaduhan sifat a'rad basariyah, hartosna sifat kemanusiaan seperti urang, tapi tetap moal akur jeung urang teh buka. Nah kita berjanji dicaritakeun, Masya Allah mun dicaritakeun bedegan Rasul dimulai ujung rambut sampai kana ujung kaki jelema moal bisa dahar jalak sabulan. Kunaon ta'ajjub saking indahna wajah bedegan Kanjeng Rasul. Nu mauna kita burda dicaritakeun faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wa la karami. Faqan nabiyina Rasulullah eta geus ngungkulan an-nabiyina kana seluruh para nabi. Jumlahna Rasul, jumlahna Nabi, jumlah Rasul 313, jumlahna para Nabi 124.000 Nabi. Eta sadayana kaunggulan ku Kanjeng Rasulullah Muhammad. Di mana? Hiji fi khalqin, dalam bentuk fisik. Rasul ngagaduan sifat a'rad basariyah, artinya sifat kemanusiaan seperti orang. Rasul aya socaan, urang dieu ge aya mataan. Rasul gaduh panangan, urang dieu ge boga kokod. Rasul gaduh sampean, budak dieu aya cokoran, budak dieu sarua bae. Tapi aya perbedaan jeung urang. Tapi pala hadirin wal hadirat, dina kita berjanji dicaritakeun, na burdah dicaritakeun, Masya Allah. Kulit Rasul mah cenah kuning langsat kabeureum-beureumang. Ku indahnya kulit nage. Cara kulit orang kadu salak kuning bangsat kageuneup-geunukan. Dikerok ngebul alabatan bata. Iyalah kulit urang. Bahkan diceritakan deui anfil anfi mimiul fami nuniul hajib. Kanjeng Rasul mah eta pangambung teh aya ku bangir-bangir teh. Aya ku bangir sedeng teh. Masalah teh cara irung urang kadu salak. Doang hulu balukan kating satu kebok. Ngek deh. Anfiul anfi mimiul fami ai cangkem teh ku sae teh Rasul mah. Kumaha kitu cangkemna qasruf mim. Secara sungut urang tablak Rp6. Kok mata ibu-ibu lamutannya buak dengan atau salah kita neureun doangna. Kanjeng Rasul mah beda jeung urang bapak-bapak ibu-ibu. Ketika Siti Aminah ngandung Kanjeng Rasul teu karasa capek, teu karasa berat. Mata wajar mun urang muda tiap tahun bahkan dicaritakeun ibu-ibu bapak-bapak.
Oh enggak. Ayah paman Kangjeng Rasul. Masya Allah. Ngarana Abul Uzza. Lamun ngomongkeun Abul Uzza rada sama. Kiai jeung santri ge. Aya nama kerena Abu Lahab. Nah, mantap lamun kenalan pemuda dua ngaran. Siapa nama asli? Ahmad. Nama keren Joni. Pokoknya idona ku gula bengi teh bendol. Joni. Sangaran Junaid. Panggilan Jonon. Saha nama Umaidi, panggilan Anton. Oh. Jauh teuing maka. Eta Abul Uzza teh paman Kangjeng Ro menang gelar Abu Lahab kafir bolongkotan. Eta Abu Lahab teh kafir Pak Bu bolongkotan. Boga amat ni Suwaibah. Cek eta Abu Lahab ka ni Suwaibah. Suwaibah urus tu kakai parai. Siti Aminah. Eta Aminah keur ngandung baturan ku dia urusan engke bila mana ngajuru aing bejaan. Gancang carita Siti Aminah ngajuru. Borosot Siti Aminah ngajuru. Eta nyi Suwaibah amatna teh amat Abu Lahab bebeja. Abu Lahab Aminah ngajuru ngoredat Abu Lahab. Laju anakna bikang talalaki lamun bikang pencit mun lalaki aing atoh. Iyalah ibu-ibu bo bare pamakeuntan Rasul di salam dunia zaman jahiliyah pala hadirin nasib awe malang melintang ketika boga pamajikan reuneuh di zaman jahiliyah. Hadirin orang jahiliyah mah ketika pamajikan rek ngajuru halaleuweung nah sebabna isin bisi pamajikan ngajuru anakna awewe. Mun lalaki bangga ceuk Suwaibah anakna cenah Abah Lahab lalaki. Waduh Abu Lahab geus dijingklakan atoh masyaallah alo aing lahir anak Abdullah pasti bakal dapat dipuji ku jelema bakal jadi raja sakolong dunia. Ceuk Abu Lahab umat Abu Lahab Masya Allah ku atoh nak Rasul dilahirkan Abu Lahab sodakoh harita keneh dipeuting ngamerdekakeun harita keneh isuk-isuk ngamerdekakeun amat ni Suwaibah. Lamun kuari ngamerdekakeun amat nilaina beli satu unta anu manjing korban hargana 70 juta. Masya Allah. Abu Lahab kafir bolongkotan. Pala hadirin wal hadirat dicap ku awana kurang tabbat yada Abi Lahab watab kafir bolongkotan ketika Rasul dilahirkan ke alam dunia sodakoh 70 juta. Lamun aya urang carita urang jiput ngayakeun meuludan beak 70 juta atuh karake satahap jeung Abu Lahab can aya nanaonan tak berboka isin kafir bolongkotan Abu Lahab sakitu pasangan. Masya Allah Abu Lahab dah ya Allah Rabbana Karim. Maka di tafsiran diceritakan idza kana hadza kafiron ja'a dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada faman dhannu bil abdilladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahida. Abu Lahab kafir dicacar ku Allah dina Quran langgeng Abu Lahab cicingna dina neraka. Geus kitu paeh ka Abu Lahab kaimpikeun ku adina Abbas mah Islam da paman Kangjeng Rasul keneh ketika Rasul rek Isra Mi'raj pandi dampingi kedua pamanah hiji Sayyidina Hamzah dua Sayyidina Abbas kaimpikeun barang kaimpikeun cek Sayyidina Abbas Lahab
Oh, cina. Kumaha dia di alam barzah. Di nerakanya. Oh, bahasa aing mah di neraka. Maju panas, atuh mareng we dia mangarang bae. Piraku neraka tis. Panas sekawa bas. Masya Allah kumaha ata annahu fi yaumin itsnaini daima terkecuali tina bas tiap poe Senin jeung malam Senin yukhaffafu anhu siksaan aing ku Allah diringankeun bas ai kitu Allah ngaringankeun siksaan anjeun pan anjeun mah kafir kunaon kitu sababna lisururi bi ahmada lantaran aing bareto atoh keur dilahirkeun Nabi anjeun Muhammad alo aing teh wasilah aing atoh maka Allah ngangkat siksa dina malam Senin jeung poe Senin ka aing bisnis sururi bi ahmada kupedah atoh dilahirkeun Kangjeng Abu Lahab kafir kolongkotan dicap ku Allah na Quran asup neraka faman dhanna bil abdil ladzi tula umrihi kumaha atuh sangka anana hiji jalma anu dipanjangkeun ku Allah umurna masruran bi ahmada terus-terusan bunga layakeun murudan wasilah dilahirkeun Kangjeng Rasul atoh wa mata muwahhida bari mautna nyandak iman Islam apalagi jalma Islam atuh sagede Abu Lahab kafir bolongkotan apa dilahirkeun Rasulullah diangkat ku Allah siksaanana tiap malam Senin jeung poe Senin komo atuh jalma Islam anu mautna nyandak iman Islam apa dilahirkeun Kangjeng Rasul layakeun murudan tiap tahun saka mampu harta banda pemikiran insyaallah yakin jeung pasti bakal menang syafaat Rasulullah amin ya rabbal mantap ulah hok kada bulan nunggualalan tapi tak seguru urang bakal menang 3 perkara ukuran ditambahan 7 jeung 7 seberapa 10 cek Imam Jalaluddin ma min muslimin yaqra'u fi baitihi maulidan nabiy sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu al-qahta tetapi ayah hiji jalma Islam ngayakeun peringatan mulut illa rafa'allahu al-qahta terkecuali eta di kampung ku Allah bakal diangkat tina penyakit paila amin mantak lamun kampung mun paila muludan gedekeun ini tasuk Imam Jalaluddin As-Suyuti insyaallah sehingga negara urang katarajang corona bulan kamari-kamari parah lamun tetap bantu maulid Rasul buat di negara keroleh negara tepak mun hayang omah nah anu PHC kamari salaki ibu gawe ka Jakarta lockdown di PHK balik ke imah alhamdulillah pemajikan pinter usaha jadi jualan jual kulkas jual kipas angin jual magicom imah tinggal rongkongna makanya para pemuda heuy mundek boga pamajikan teangan bikang nu pinter nyiar duit maksudnya kumaha kiai sanajan duit disebutkeun dina sapatu kapanggih teh ku eta mah eta karena bikang pinter nyiar duit nu kitu ngaranna doang pemajikan aing kana duit mah hedok kabehan ge pemajikan camat pemajikan lurah pemajikan kiai pemajikan duit berbuat pemajikan aing di mah ulah nenden duit dina kita bihia 1.200.000 kuat kanyahoan ku pemajikan pemajikan D naon ieu cukup atuh kitab iki berona atuh sekolah kitab barang dibuka menesat iya kitab gawat bisnis aing nyawa deh kapan itu pemajikan duit naon ya udah spontan jawab sekolah duit sial nah kanyahoan bae dia nah kita buat kanyahoan ta duit kudu tinggalna kantong rengsek ka eta jadi baru pernah duit apa dia ulah sama-sama Robiah ayo Robiah di dia ayo si Mimin si Ana segala teo dahaya teh icot ge ayo si Ija Bimae segala
Sita. Ay, kumplit amat ya orang kan salah. Geus lamun embung paila maka gedekeun mulut. Tah, eta pan aya kata man anfaqa dirhaman. Nu jadi pertanyaan sadirham teh sabaraha? Dia kudu dibahas. Sadirham teh bapak-bapak ibu-ibu dengekeun supaya nyaho bari kieu aya bebenangan ya. Oke, pesan kiai kula terakhir dibahas. Muga-muga aya taufik hidayah ti Allah ka kula ya. Bu, Pak, sadirham teh 4 gram perak. Sabaraha cenah? 4 gram perak itu 1 dir. Taman anfaqa dirhaman teh ya. Ayeuna perak nu bagus 1 gram 400.000. Anu biasa bae 250.000. Nak nyokot kemana kakak? Salagur ngomong nama ieu. Katakan cokot nu bagus gede mah Imronnya. Berarti 400.000 1 gram. Ayeuna 1 dirham 4 gram 4 kali 4 jumlah genep 11. Berarti sadirham teh 1.600.000. Kadenge sadirham 10.000 tah sakang apa ku dia leg-leg. Macem-macem ngomong. Aing ngaroko ngabulat sampai 2 bungkus ngomong-ngomong ahal. Dipenta monodan 200.000 nya teu mere deui nya mamarahan eta nu bedil menu kitu. Aya di nu kitu. Bedil nyesek-nyesek alam dunia. Cenah jelema na kiai atulah akhlakna kana kudu bedil. Ulah jelema na doraka sarua bae. Akhlakna elingan, bere ilmu, papatahan. Itu kadang-kadang aya menu kieu dipenta ku panitia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Muludan. Aya bae ngomong kieu. Geura pentan bae deung-deungeun. Engke aing mah ieu pandeuri sampai kuat di Senayan. Aya di nu kitu. Aya. Atuh diending kunaha? Yang betan manu lu eta ka? Terusin bae sama gobrak ieu. Ulah nyerah kuno kitu panitia bukan rojoli hirup mah. Kabeh mengandung resiko atuh sih kana nyumbang ku aing mah teu bisa. Aing mah tanaga mah siap hayu sarua bae. Apalah arti ada dana mun eueuh nu ngagawean. Leres gitu. Di dia nyumbang mulu dan moal tahun ieu. Aing mah deui betul-betul aing. Aing hayang aing sedih, aing mah sobo aing ti kamari aing neangan duit aing man. Dajudin ka si maman ketuana. Masya Allah bae aing menindir aing ngojek aing kamari pegat rantai aing. Lagu aing sekali menang muatan ini lagi bener ragang potong nih aing pengurus penangguhan deui. Waduh, aing mah butuh hayang man, aing ceurik aing masuk ku sedih, aing teu bisa nyumbang muludan sapoe ieu. Lah makanya dak isuk cenah muludan makanya ki jamaah. Masyaallah, mari leutik mah ilfil. Tahun kemarin nama aing teu man, teu mere begitu. Mun aing mere di tahun kemarin. Kemarin geus teu deui. Tapi aing mantan agama siap. Biang ke atur ya urusan besek. Oke. Bangku kudu rapikeun diberkat siap. Di masjid kudu kontrol bisa anu teu berkat. Oke. Sarua bae teu boga harta tanaga, apalah arti ada dana mun teu aya nu ngagawean. Leres gitu. Nah, maka alhamdulillah di orang duku salak bari kompak. Sakieu enang dukanang kadu salak sakieu mah kompak. Kula inget kadu salak bae eta kamari sami kula diona kadu salak. Tidak benar duku salah, pas belas jika dioreng kadu salah. Terus, nah ya, geus mun embung paila gedekeun mulut. Nu kadua, cek Imam Jalaladdin. Illa rafa'allahu al-waba. Lain sawarain nu goreng sampai karena nu goreng. Bagus sawarain. Illa rafa'allahu al-qahta wal-waba. Maka dua lamun eta kampung sok layakeun muludan insyaallah ku Allah bakal diangkat di eta kampung ribuan panyat. Moal ku Allah moal diturunkeun panyakit eta kampung. Insya
wasilah mulut piraku ya Imam Jalaluddin bohong waliullah gede karangan kitabnya lebih dari 700 gini. Sabakda Imamun Syafi'i radhiyallahu an ulama ngarang kitab 700 karangan kecuali Imam Jalaluddin As-Suyuti mantap menang gelar lagi Imam Syafi'i Asgur. Orang Gaza, orang Suyut, orang Palestina, hebat, pinter, gagah. Orang Palestina tak dijajah ratusan tahun utang orang Israel. Allah sudah ikut eleh. Dulu orang mengkori ngeunah ngakan tahu, ngakan semur, ngakan kue, minum cai, minum sprite, minum susu. Dulu orang makan dibombardir. Padahal mun ayang nyaho cai sakolong dunia asal muasal di negara Palestina. Wah Allah disalurkan. Nukano diberi kuburan asal di negara Palestina. Bahkan Palestina bakal jadi alam mahsyar. Roh dicabut nyawa manusia. Berangkat kalau Lauhul Mahfuz melalui tanah Palestina. Kurang mengenah minum cai, minum kopi, ngerokok ngebula, serabang ngeban. Bari ngelukeun pare bangsa, pare ayeuna bangsa milikan. Lain syukur ke pangeran. Badi ieu orea Kak. Ku inget ke pangeran mah. Rabbana Karim, dulur urang mah kocak jeung hadirin di Palestina. Orang Palestina hebat-hebat dijajah ratusan tahun. Teu deui nyerah. Paeh hiji tumbuh 1000, mati 1 tumbuh 1000. Gila perang Palestina. Cek Imam Jalaluddin, lamun eta kampung mong. Garing masyarakatna gedekeun mulut diangkat ku Allah. Ribuan penyakit eta kampung. Nu katilu bahkan cek Imam Jalaluddin illa rafa'allahu al-khirqa lamun eta kampung sok muludan insyaallah eta kampung moal kahuru wan wal gharqa moal kakeremban. Pak Bu kamari mah katukang 2 tahun katukang itu urang sumur muludan biasa-biasa baik. Ketika tahun ieu sabada tsunami kuring kamari 10 dinten diulam ka kecamatan Sumur. Masya Allah eta muludan gebiar ka pasti urang. Harita panitia nyadiakeun besek 6.700 nu hadir kena 10.000-an. Masya Allah. Begitu kula nyaritakeun ieu keterangan anak loba nu ceurik masyarakat. Ibu amat di Sumur Kuarima, balik di Jakarta, balik di Tangerang, balik perang ke situ, di mana nyablak sabulan bulu pabeh ke kecamatan Sumur, gebar ngayakan muludan di Sumur, masya Allah. Begitu pula nerangkan keterangan Imam Jalaluddin, aku pada kencang, orang bener kaji penangkal ejen tsunami wal gharqa. Masyarakat tukang muludan, mual kakiran banjir, mual katarajang tsunami. Mana tadi Sumur kemarin tsunami besar. Ribuan anu maot atuh, benar. Di Sumur eta, masya Allah, barang ditelah eta Sumur nu mantak eta Sumur terjadi tsunami horeng. Di Sumur mah Pak dilarang sholat. Pemenang sholat di Sumur. Masa ada kayak ngomong dengekeun heula ujungna. Atau saha bisa sholat di Sumur, atuh ngoncung dia bos. Mau minta ya Allah, minta Allah. Nah, teman aku sholat di Sumur, maka bisa kakak sholat di Sumur. Rabbana Karim, masya Allah, mau kakeran banjir. Tadi tetes di guru orang saja menanyakan muludan bakal salamet 1 tahun nanti mulut dia ke mulut har. Ulangin orang ceramah gitu, baik tak? Ayo nyangkal, kiai, pantat tangga kami balik muludan ke senggol motor. Dan anak selamat, tanya dia nyumbang muludan berapa duit? Baru banyak 50.000, atau kemarin baik. Muludan ada 1,5 juta tadi. Uang ada suka geleng tabutin dia. Yang kasenggol doang itu lengan. Ibu Pak, nu suruh anak karena muludan mah. Nu galaled. Insya Allah tuh. Anu salajeng natek Imam Jalaluddin lamun eta ali kampung sok ayakeun muludan wal afat moal aya pancabah ka eta ali kam wal baliyat moal eta amwal turunan balai ka eta kam
bahkan wal bungto masyarakat sok kayakeun muludan mah moal siling bendu moal siling hewa si ieu jeung si A jeung si B keur siling hewaan diondang muludan tadi datang kabeh gok be salaman teh teu hayang teh nama teh kalau kapaksa ingat kalau salaman pan lumayan ka keur kitu mah behelaana bener tangaruh bener tanda wal hasada moal aya sifat hasud rumah kita eta hasud ibu-ibu hasud mah teh kaop ningali tatangga meunang kalimatan laju bae hatena ngurek eta kalimatan teh pindah ka awakna tatangga ka beli motor teh salesma tatangga ka beli mobil teh asup rumah sakit tatangga imana 2 tingkat ngajoplak nu pingsan tetangga menemui termos ibu nu ngagolak waktu kedeplokan ieu hasud moal lamun jelema masyarakat sok daek muludan moal aya paket hasud bahkan tingali hiji kampung ieu mah rajin muludan terus-terusan sanajan leuleutik geus diayakeun bae kampung eta mah tilok dulur bakal beda urang teu betah cicing di lembur tilok muludan sok kurang sinar rasulna waduh Masya Allah itu Imam Jalaluddin Suyuti bahkan kaditu najak Imam Jalaluddin nulawi habatna walusus lamun eta ahli kampung sok ngayakeun muludan insyaallah ku Allah bakal dijaga eta kampung tina pamalingan tina garong geus lembur anu sok kayakeun muludan mah moal kadatangan pamaling bisa terpercaya pemuda mulai penting ieu tandan bapak di luar imah ulah dikunci luar imah tandan di luar imah di luar tandan bisa percaya anak keperangan dia tandan luar ini dia penting ieu di luar imah sampai subuh ulah dikunci antepkan kumaha cenah kiai mun anu maling nasib ngaranna ulah lain sama nasib maka elok ai kumaha da kabeh ge moal keluar kubur rodak Allah di rumah taya ba eta ganjaran dunia kumaha ganjaran akhiratna fa iza mata hawanallahu alaihi jawaba munkari wa nakir di mana-mana eta maut manusia nu sok ngayakeun muludan maka ku Allah bakal dibebaskeun tina pertanyaan malaikat mungkar nakir geus paeh urang ditanya malaikat marabuka lebih gebuk pada geuli ya kan lebih gebuk blok jauh bijur malang cek malaikat saja kami jauh bijur namanya kan atau boleh sudah ilmu dan beretok lebih hantam na beletung mungkin belum malang namanya belum aing beretok ilmu dan berkat kiai lebih hantam di suku jauh galek di todos lagi jeung pasung jeung biting-bitingna ditodos ku malaikat telah malaikat nyiksa ka jalma sok muludan tinggal bingung malaikat mungkar nakir kumaha kieu atuh teh nyokar cenah ieu mah kieu bae kedua kudu semangat kana muludan insya bo atuh zakil mah atuh meriah nu hadir rame deui cau loba alhamdulillah Masya Allah, kayak bakal ditembong jadi Masya Allah, kali lege ilmu muludan. Oh, Masya Allah, ulah sieun Pak, Masya Allah, lah dideuleukeun ditembong ka Rasulullah, isu kan poe naon? Rabota poe Kemis ditembongkeun amal umat Rasul, ka Rasulullah. Ta Muhammad tiap poe Kemis jeung poe Senin tembongkeun. Muhammad tah amal umat anjeun tah. Masya Allah. Ulah naon beneran ieu? Kadu salah ngayakeun muludan bae ngondang tetangga ya Allah Rabbana Karim Rasul atoheun bau umat aing deuleu nu ngadeul muludan aing anu tungkul bae salak deh opat aya nu ngaburiak bae ngarokok ala patut knalpot motor terus kan ngarokok masa lagi ngarokok mah gitu aya anu nyeklan berkat bae nah sini penasaran lho
awas pada mati bapak-bapak ibu-ibu balura lamun hadirna bapak jeung ibu karena berkat maka nilai ibu jeung bapak dipayuneun Allah sagede berkat. Naudzubillah min hadir datang tadi muludan endek aya mubalek endek eueuh dak muludan yuk di mana di kadu salak hayo nakasa aya Ki Jamaluddin ayo dak hadir endek piano hadir bae ulah karena mubalek ulah karena berkat karena takzim mahabbah cinta ngagungkeun ka Kangjeng itu lamun urang karena berkat hadir tujuanana kari-kari datang deui teu kabagean mararah ka diudak bener dia ka berkat badak berarti main pundung hare eta nu kudu diketik manuk kitu hayang dina maka ulah karena berat eta mah hadir muludana karena tujuan tapi lamun lillah tujuanna mahabbah ka Rasulullah hayang di aku umat Rasul hayang disapaatan ku Rasulullah insyaallah bakal menang sapaat amin. Iya dalam bentuk bagian berkat mual mamarahan mual ngomong ke kan rata-rata ibu mau ngomong ke odah anak cina anak ayo dia ngadir mudah udah kenal kau cina di apa masih nabi kado salah so menang berkat baik ayo barang kunaon temenang dah dia menang berborok ayo dia guna merek itu mah dia yang tertuhak anak ayo bilang ini udah tuh panitia berkat padat di main berkat dia nah padat di mana gua dia menang sama jangan kiai lain mungkin ustad lain tayet nanya para hadirin hadiratnya tak iyalah bapak maka orang lamun nyaritakan muludan mamol aya bosenna atuh sehingga Kangjeng Rasul mah lamun di alam akhlakna lautan jadi mangsina daratan jadi penahna pada diri lautan geus seek saat daratan hadirin geus seek penah jadi penahna akhlak Rasul mah mulia-muliana dan beres di alam ila yaumil qiyamah. Masya Allah maka orang untung alhamdulillah dijadikan umat Kangjeng Nabi Muhammad Kangjeng Rasul para hadirin begitu Isra Mi'raj Kangjeng Rasul teh tepang jeung Allah ditaros ku Gusti Allah ya Muhammad Gusti Allah Muhammad teh anjeun saltuk pok hayang naon Muhammad engke ku kami dibere cek Allah apakah dia hayang jabatan alim Gusti jabatan nabikeun be ka calon bupati Paneglang abdi mah alim jabatan tuh di Paneglang nyalon bupati aya 2 kendaraan untuk nyalon terus ting mana beta munang saborang kepenting kadunya negara rakyat alim Gusti abdi mah tuh hayang naon tuh anjeun cenah kitu Muhammad apakah hayang dunia alim Gusti dunia mabikeun teh ka orang kadu salah hayang naon tuh Muhammad hayang jabatan alim dunia alim hayang naon atuh Gusti abdi mah hayang tilu perkara nu tilu perkara ieu Rasul mentana jeung umat kabeh lain jeung Rasul tapi jeung saha jeung urang nu bararodo Masya Allah pertama Rasul nyuhunkeun ka Gusti Allah doana nu sok dibaca ku urang teh dina tahlil Rasul nyuhunkeun ka Allah Rabbana wala tuhammilna Rabbana wala tahmil alaina isra kama hamaltahu ala alladina min qabl maka hiji mana ge Rabbana wala Rabbana wala lain memang hiji terakhir sama Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana Kangjeng Rasul mugi Gusti ulah nyiksa ka abdi jeung ka umat abdi lamun umat abdi nyieun dosa poho jeung teu dihaja jadi umat Kangjeng Rasul mah mun nyieun hiji dosa poho jeung teu dihaja eta ku Allah diham doa saya eta
doa saha Kanjeng Rasul pikeun saha pikeun urang umatna muga Gusti ulah nyiksa ka abdi jeung ka umat abdi mun umat abdi nyeun hiji dosa poho jeung teu dihaja contoh wari teu dihaja urang dieu urang kadu salah kees jam 11 seurang ayo udang-udang asal setengah genep orang nu udangkeun eta molor asa modal ieu teh begitu Masya Allah, ayo udang-udang jam 5 asar waduh ayo korek jam 5 waduh ayo udang ke eta teh dihaj Masya Allah umeta tinggalin sholat doa umeta tinggalin sholat doa doraka lebah dinama tinggalin anak pedoraka tenanawan pedoraka ngan wajib kodok dan apa yang kodok dan sebabna hiji heesna memeh asup waktu nu kadua eueuh nu ngahudangkeun maka tinggalin dohor nu eta ku Allah diham ngan wajib kodok arti nah geus lamun urang dieu embung salat mah heesna saumur-umur terus endeuh kumaha darang-darang sama tamaka masa koyana salat ibuna salat bapana salat pamudana salat anak-anakna ge sok pan Rasul ketika rek pupus hadirin wasiat ka Siti Fatimah ya Fatimah as-shalah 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 salat Fatimah salat Rasul khawatir bener umat da jaga di akhir zaman at-tahawun anus shalah loba nu ngalalawurakeun kana sok intaralah kurang tanda kesalahan ibu-ibu mata kayak kiai ulama jarareng padarus hararen orang hidup teh kabeneran kiai itu kalau bukan salat ditilok salat atau salah teteh bukan kanu gitu nusok salat na berada gini bukan kanu tilok lalu kuma kiai minta talak dorakman ibu minta talak ke salat bisa minta tilok saudara anak tilok salat berurusan mana dengan Allah ada yang terkena tilok salat urusan mana dengan Allah ibu beraka minta talak ke salaki peda salaki tilok salat beraka peda masuk rumah tuh kiai atau sering nasi teteh sama ada yang terkena tilok salat sering urusan baik itu urusan kebok baik maka kalau punya begitu tanya nek ngopi tak nek langsung nyarap gitu agak alma bedanya itu kebok hei kebok minum belum minum kayak gue kayak minum lah ya sok nah bismillahirrahmanirrahim kebosok dahar kosoknya dukutnya ayo jelema masuk tuang sok kejonya ari kebosok sholat tilok ayo jelema tilok misalnya ibu bola mana boga salaki ibu tilok sholat tilok ngaji berarti ibu sarojeng di parende kukom nanti apa di parende kebo ibu dari bapak boga pamajikan bapak tilok sholat tilok ngaji berarti bapak sarojeng marende kukom boga anak-anak na tilok sholat tilok ngaji berarti anak-anak anak berarti keluarga di jatah ngaku berarti hari itu mah ya kula ceramah harapan kebok kabeh gitu mah ya ibu bapak harus kebok yang berbahagia kagok aing mempengdoan nang desa kalian atuh karena naonan teh salah terus enggak berat geus sajan kak atuh kula naik geus sadari ibu geus koyo ya salahna geus koyo apura ya tadusan minimal punten lain ke eta kena tadusan minimal ku bertanam bulan mulut ieu teh kuring dekat peuting teh jadwal ka 82 tempat ya teh Pak ulang muludan sampai tanggal 12 Januari sampai tanggal 20 Jumadil Awal nu sana masih kena 72 tempat kena buka doakeun kula sing sehatnya ini sing 22 kula sing ikhlas beneran deh atuh kula ceramah ka ikhlas taramah namah Masuk lah itu langsung arti doakan deh pulang sing ikhlas amin ya rabbal
Terus. Salat. Ibu na sholat, bapak na sholat, binantu na sholat. Salalat kabehan. Ieu salat teh pantiang agama. Paladerin bangunan sagaga-gagana ieu masih menurut jangan anjir moal. Atau gitu eta jelema ge. Jelema salat tadi diterima, amal nu sejen diterima. Salat tadi diterima, amal nu sejen aut-autan. Masya Allah, mata wayahna saralat Rasul mah punten wa min mahabbati sallallahu alaihi wasallam nasru sunnati saniyah. Lamun urang ngaku cinta ka Rasul, maka sok nulungan agama Rasul. Wa minha huduru sholatil jamaah. Sok naik salat berjamaah. Kumaha ieu berjamaah rame? Alhamdulillah sampai keluar cenah Kak. Oh, cuma di luar tadi kulimbang gitu. Tapi kalau orang kadu salat makbul, kadu salah kasohor orang dia mah urusan berjamaah macam pengajian mah gitu kasohor ngaret dulu kadang gitu. Titah ku ibu laju bapak coba lamun dohor di lawang kene asar carape kene atuh coba eta berjamaah maghrib bisa jeung subuh. Ndek irah eta ibadah ndek kene bae kaburu malalon. Dan jadah doa bener iya pakun dengan sepuan dari mana ari hidayah manggeus barokah ieu ieu topek nu hese Masya Allah cukup aja nak supaya daek atuh paksakeun bang ieu dina dada ditenan ku Allah hiji malaikat mulhid di dieu setan laknatullah lamun hajelema pacamat talurah nek nyeun amal baik goreng maupun bagus ieu diharewos ku dua makhluk Allah. Contoh as-salatu khairun minan naum. Gitu kan di Mekah mah. Salatna panjang, molorna pendek. Masake masjid barinu. Minan naum. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Masya Allah cek malaikat jasman udang malaikat maaf ini tergantung ya nya jasman ayah udah orang pedut Allah habis malaikat wayana dia salat subuh 2 rakaat gitu loba tinggal dan salat subuh 2 rakaat nu kiai kana aduan nas pejabat geus raya salat semua 2 rakaat wayana eta mah dia salat subuh hapai di molor deui ge cek malah kumaha cek iblis pinter iblis goda dia umur ngora kene nek naon dia saudara ping-ping pamajikan ngabolehan meuning dia ku dia anut umur dia ngora kene cek iblis nek naon dia umur panjang kene laju cenah dia pan eta engke ge subuh mah jagi subuh aya kene cek iblis hai malaikat ulah didenge eta teh jurus iblis mending tokot sajadah salat heuh dan iblis mending tokot salimut hanut molor terus perang cek malaikat tokot sajad cek iblis tokot salim. Nah alhamdulillah orang kadu salat aya pengajian di Ismail jeung kesepuan apaan surah alhamdulillah nu ditokot sajad ngan dipake salimut. Tuh molor bebas terus tambah ya. Rabbana karim coba nakira mikir eta nakira. Ibu kita salaki, bapak kudu nuhun lamun pamajikan ngahudangkeun. Ibu kudu nuhun mun salaki ngahudangkeun. Ibu diudangkeun ku pamajikan, Pak hudang Pak salat Pak isin ka kiai pan urang mah deket masjid. Kemarin ditanyakeun ku abah. Ka mana teh salaki dia toh? Isin kita mama isin. Lain apa? Lain nur kalaka. Aini dah. Prabu dia.
dalam itu masa ku ibu udahkeun salaki udahkeun ngan ngaudakeun salaki malah launan sia mah gede ambek kalau lu salaki na pinter silat apa eta hebat silat Cimande PPKB ya jaga Cimande Cikalong Cigondewa bea kabeh ku cilaka maka kan bisa nakit cilaka orang dia hebat Cimande na jaga kulitna lah di kamar mandi gua belabu Petipun apa kenaon aing labuh pan ada pinter silat kata kisoy na leueur mah kumaha kan apa dihirup orang jago orang jago hirup mah kecuali kotok hirup mah orang sampurna kecuali rokok aya rokok mah sampurnanya rokok sampurna teh pacaman rokok nu paeh aya paeh hayang naon hayang sampurna aya hirup ustad nu hirupna hayang samsuna Allah kawan gagah jelema ujung-ujungna mod makana mangpang urang gunakeun mangka kudu mikir Masya Allah bapak-bapak ibu-ibu tah kuari mikir urang ieu awakku mah loba ngaca sorangan asal ti mana keur di mana rek ka mana lamun jelema geus berpikir ka dinya bakal menang topeng dimana asal dinuhina urang asal ti Nabi Adam wa Adam bin turab Nabi Adam diciptakan ku Allah tina tanah berarti hakikatna jelema tina tina anu miskin tina tanah nu beunghar ge tina pajabat tina tanah rakyat ge tina anu pinter tina tanah nu bodoh ge tina anu kulitna putih tina tanah puguh nu hideung mah loba teuing waduh tina leutak asana lesai ka hideung ge seperti kulitna nu penting ulah hatena bae bacana lesai hideung kulitna teh masalah doang tetangga kula ngarobrol budak laleutik cenah dia mah putih amat dia mah hideung aya lesai terus main hideung mah angel kebelok nah beneran hideung maka jeung leutak nu hiji bae teh mana maksud coba bener tak lesai hidup nu hideung laleutik hate nu hideung makanya kebelok cenah hideung mah ini ada kata tidak benar. Lamun urang asal di mana tinu hina, keur di mana keur di dunia teh tempat hina. Pelanggeng urang teh tinggi dia, lalu urang hirup ku Gusti Allah fitrah si alam dunia, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Kami ingin bae jeung hirup Allah ngetes karena diuji dunia itu tempat ujian jeung cobaan alam seperti hebatna alam dunia tempat pengujian anu pohara Lauhil Mahfuz, Baitul Ma'mur, aras temahi kana dunia. Sabab dunia mah bisa naikkeun pangkat derajat manusia leuwih luhur tibatan malah lamun nafsuna dikendalikeun ku akalna mengendalikan nafsu, maka ibadahna bakal hebat tibatan malaikat. Saha contohna para anbiya, saha contohna junjunan alam. Kabeh ge atuh jatina nurkan jeung rasul. Bahkan ketika keimanan malaikat stabil wala yazidu wala yanqusu, penambahan pengurangan, tapi iman para mursalin wala yazidu wala yanqusu, tiap detik bertambah, tiap poe bertambah dan pernah ngurangan. Iman para anbiya wal mursalin, maka malaikat jeung para mursalin mulia kene para urang sok adarat pan wa ila hadarati jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil anbiya heula kakarak malah ikat na ieu Pak geus urang lamun sadar mah teh kadinya asal ti mana keur di mana jeung rekaman. Masya Allah, ingat kana Purwadaksi, Masya Allah. Oh, dunia teh tempat ujian atuh. Lamun hirup jelema yang naik pasti kudu diuji. Bener teh pacamat?
di kelas 1 dan ada kelas 2 diuji tuh. Diuji di kelas 2 kelas 1 diuji tuh. Tanya pacaran hanya jadi sama 10 kali tuh ujian. Bener gak? Diuji, dan aing mampu diuji atulah hirup, menang gitu. Dia mainnya kolah hayang nyaman embung. Aing nyaman hayangnya kolah embung nyaman punya kolah embung. Iya, betul kelas. Taya, anu mujina nomogana Allah Subhanahu urang tadina eueuh. Begitu diayatkeun ku Allah, engke dieueuhkeun berarti hakikatna jelema mah Allah. Mau ngomong tauhid nama. Tadina aya, wari eueuh. Tadina eueuh. Wari aya. Engke dieueuhkeun berarti Allah hakikatna urang mah. Kabeh ge boga Gusti inna lillahi wa inna ilaihi. Eta lain jampe paeh kalayin. Termasuk tadi sampai baik-baik. Dengarkan, mobil orang boga Allah, imah orang boga, kebon orang boga, duit orang boga, nyawa orangnya boga. Kita boga nama berarti hakikat nama. Jelema mah. Teu bisa sagagah-gagahna jelema. Dulur pala hadirin, tamu ingat dirinya. Asal di mana? Di mana? Reka mana? Perjalanan masih kena jauh. Sabara alam denu kudu diliwatan kurang. Kudu sadar manusia. Lanjut kumak ya ikia. Terakhir kalau ngomong. Yes. Jemra. Udah. Ulah gue datang lewat 10 menit ya. Apa ngenan? Hehehe. Ulah setengah modal. Pembajikan materi seru jangan baik si Nabi ulah kebal tingkat ceramah nawara nges beak nges panggil kebon tadi tong nges bulan raduyut barala bisa aya langgir bisa aya kacoa bisa aya rai tanah dalarian nanti di Imran kan beres ulah nyetar kebon hei pangkieu tekan jeung Rasul pala hadirin wal hadirat ya wa ya'malu fa kullun muyassarun lima khuliqalah. Hei para sahabat, anjeun gara-gara berbuat amal baik ke Gusti Allah. Nah, berbuat amal baik ke Gusti Allah. Engke ge ku Allah diberi gampang dina ngajalankeunna masing-masing. Manusia bukan adres masing-masing. Pak Bu, maka Allah nyieun makhluk dua di antarana. Hiji surga, dua neraka. Ingatkan, surga jeung hamba aing nu takwa, neraka jeung hamba aing nu durhaka. Hayang ka surga, hayang ka neraka. Ya cara lagi ngomong nama. Masya Allah, hadirin, jelema asup ka neraka ku adilna Allah, jelema asup ka surga ku rahmatna Allah, ku rahimna Allah. Tuh, surga dibikin ku Allah kajalma nu hayangan, dunia dibikin ku Allah kajalma nu dudukieun. Hartina hatena penyeslak dina dunia, ketika boga dunia dikembalikan ke Allah pakai muludan numpang pakai miskin yatim piatu ngabangun masjid ngabangun pesantren. Surga dibikin ku Allah kanu hayangan, dunia dibikin ku Allah kanu teu hayangan. Para hadirin wal hadirat, lain urang teu meunang boga dunia dasarnya kudu boga dunia malah turun tapi dikembalikan deui ka Gusti kartos. Nah gitu para hadirin kumaha eta kege jelema ku Allah diberi gampang masing-masing dina ngajalankeun ibadah ka Allah dina ngajalankeun maksiat masing-masing kumaha kitu. Man khuliqa lil jannah yusira ila amali ahli jannah. Sajalma anu bakal ditawiskeun ku Allah jeung si surga maka bakal diberi gampang dina ngalaksanakeun amal ahli surga. Waman khuliqa linnar yusira ila amali ahli nar. Jalma nu ditawiskeun ku Allah pikeun ngeusi neraka Allah bakal diberi gampang maksiat ka Gusti Allah. Ibadah hararese maksiat mah babari. Tah mangta ieu curug ulah ka batur bae coba ka awak sorangan nunjukna nu kereng kunaon. Ngaca balik dia wak ulah gede lagi dia wak ulah doang bae awak dia wak. Iya kuari balik di rasakeun awak masing-masing. Lamun awak baik ibadah insyaallah di surga we.
awak pada ibadah maksiat manulu iya awak pibeleumeun pi jahannam eta jampena kamana ya cukup kumaha geus kieu urang mah jalma kotor hayang nyambung ke Rasulullah jadi bersih mau nyambung tapi insya Allah melalui maulid Rasul ieu teh keur nyambungkeun jalma kotor ka jalma dina kitab Johar Tauhid diceritakeun al muta'alliq yatasarrafu bi syarafil muta'allaq jalma anu nyangkolkeun akan menjadi mulia kumaha anu dicangkolanana lamun nyangkol jeung ahli Allah bakal insyaallah babarengan jeung ahli Allah lamun nyangkolna jeung ahli ibadah babarengan jeung ahli ibadah amin ya rabbal alamin tah sakitu bae anu kapihatut moga-moga berkah mudah urang ku Allah hiji sembah dosa tetepkeun iman Islam panjangkeun umur anu barokah jaga dipegang maksimal sampaikan generasi amin ya rabbal alamin sakitu anu kapihatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.